Atuh koba kuahan jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan karena perjuangan Islam. Urang lamun seputar Indonesia kuari, seputar Indonesia teh kuari urang murigak bulu atuh nunduk berjuang Islam menghalangan Islam. Ya nama hanya sakadar meretah si eta bere tah organisasi eta bere tah pemimpin eta bere. Islam dia muncul tah dengan ilai kalimatillah. Henteu hayang negara teh negara Islam, tapi atulah terlalu menghina terhadap Islam. Al-Quran dihina, Kangjeng Nabi dihina. Urang sementara nyawa petunjuk di Allah jeung Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi nu mere petunjuk dihina. Quran anu jadi paduan urang dihina. Nyawa tarohanana. Ketika orang berangkat lain deuk naon, hanya jangan menghina Al-Qur'anul Karim. Nu ngahalanganana si eta nu ngaulah-ulahna ge si eta boga pondok pasantren, boga majelis ta'lim, boga majelis ta'lim, boga pondok pesantren mudirun. Eta nu ngahalanganan. Masya Allah Karim, satu sisi urang hayang berjuang teh lain deuk naon terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos kitu. Masa sih ngomong sangeunah-ngeunah apa itu Habib ngapain dia diam di situ, pulanglah ke Arab aing kada dengekeun naik ku ceuli aing katumikeun aing baliklah sia ke Arab deui atuh sia ge urang RRC modal balik sia ka ditu pan eta urang lamun dilayanan jadilah gelut. Tetapi orang minta ka Gusti Allah supaya tidak ada huru hara, tetapi ieu sungutnyana supaya kakunci bila perlu setruk. Tuh sia masuk ka leuwih yang aminana dasar sia mah hasud. Lain aing mah lain gos itu mancing sia aing mah. Mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah. Innaka la tahdi sanyana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah. Ihdi qalbah ya Allah, bere petunjuk ya Allah. Minimal sumutna ngomongnya nak saya kan muridnya Gus Dur. Atuh Gus Dur mah Islam wali sia nya murid kafir. Ye sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur. Gus Dur mah muslim sia lamun sia dari Gus Dur Islam atuh sia cabok aing sia. Tutung-tung nama aing nyabok deui. Ieu mah nuker marayan di luhur teh presiden, nuker marayan di luhur teh wakilna, nuker marayan di luhur menteri-menterina, nuker marayan di luhur MPR-na, nuker marayan di luhur DPR pusatna, nuker marayan di luhur gubernurna, bupatina. Emang orang sebagai rakyat teu nongton teu neuleukkeun kitu. Kaluar teh ti aturan Pancasila, kaluar henteu tina NKRI, kaluar henteu tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya parangsana. Eta kos kitu. Je ibu pertiwi lain miliknya anak. Nu urang kabehan kudu dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI. Pemerintah gitu dari NKRI, pemerintah gitu kene. Ini udah keluar dari NKRI. Pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblok. Atuh jaya aturanana NKRI mah. Atau kunaon diperebut itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar disatukan polisi asa Pak NKRI na kudu korupsi ngalulu buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi bisa geter bae tanda teu jujur berarti nyana asal naik motor polisi bae balik deui lah urang da rumit polisi mah berarti tanda teu jujur. Jo okos kiai datang lah hayang kiai eta mah Habib datang dah hayang emang berarti teu jujur. Jalamun Habib jujur kiai jujur mah harayangin jelema kadatanganna. Ketika teu hayang jujur berarti tinggal kitu bae urang sok nyalah-nyalahkeun sasaha. Atuh perasaan. Masyaallah karita. Lamun geus kitu berarti kadatangan pengacara teh pangblubu hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nyanda jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana. Gendut beutungna gendut di Jakarta gendut beutungna bisa diobatan ke mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kurang leutik keneh
gitu biasa abah mah teu bisa nanaon ieu kita dicekel embung cakap bersih tepa aduh ada seri lain diberi cai baik diberi cai terus baca hadiah alhamdulillah lah cageum salamet ka dieu 7 turunan kula diberi hayang jadi hakim anak kula dicu kula dek tobat Gusti Allah nyana nyaritakeun kahirupan hakim halalna eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat urang Medan Medan campung Lampung nah ieu keur carita atuh aya bae nu jujur mah polisi ge loba anu jujur nu tasawuf ge aya polisi TNI sih mah aing aya pun sabusuhur teu bayar mau hukum sendiri blonja je ta polisi tidur tasawuf eta sok sabarangan niat daya gede jatuh pemerintah gaya sarua bae lah aya nu teu aya tinggal urang nuturkeun murada bae murada nah ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebabnya geus kabere kabombroy gitulah ketika terjadi penolakan seperti itu Rum kembali memerangi Islam wa yatabi'una kumpulil malhamati untuk peperangan fayatuna tertasabani raya nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera berarti multi dengan bendera koskuari percis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Amerika bergerak Inggris Jerman Belanda Prancis multi dijerola Inggris kabogaan anak buah A B C D itu kayak Belanda A B C D dihitung lebih 80 berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad hanya untuk memerangi Syria hanya untuk memerangi menumbangkan Turki Utsmaniyah seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Masya Allah karim ulah kaget ieu ceritaan Kangjeng Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu ti Gusti Allah berangkat nyana dengan multi otomatis atau peperangan kajian gogo mahage kullu rayatin ta'asyara alfan setiap bendera 12.000 sementara ayat 80 bendera 80 kali 12.000 ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir dahsyatna luar biasa Zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatin berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak bayar ketiba peranglah nyana otomatis terbunuhlah muslim berapa ribu yang terbunuh di Irak berapa ribu yang terbunuh di Syria berapa ribu yang terbunuh di Yaman ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh urang menceritakeun memeh ieu kula dicaritakeun zaman Kennedy terus kebelah dieuna zaman dan lain-lain sebagai bisa memeh peperangan terus teureun-eureun tetapi mukmin setelah wali songo ka dieuna teu pernah menang lantaran urang kabombroy ku pamere lamun kiai geus daek dibere ku Kristen lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi organisasi disumbang ku Kristen organisasi disumbang ku Yahudi di mana bisa menang atuh di manaan urang tadi bae geus dina Abu Bakar Siddiq dibere susu kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq udah teu nyaho nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allah na lamun lain tabarruk ka Gusti Allah minta penerangan secara hakiki Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal ya imalain embena deui mah urang nu mapal malah dijobakeun ge teu daekeun nyingkir Dereka jadi mah dijobakeun euy, di kawan ka pendopo euy. Atuh dia aing-aing di.
teu daekeun nyinggir heuy atuh kapan kiai sih ka DPR geus lain deui ieu mah zahiron ndek kumaha luhurna jangan nu nentangan kana perjuangan Islam kuari HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus FPI biasa diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba tapi NU mah nu geus jelas-jelas perjuanganna saat ieu maksudna kapan aman-aman bae ieu kan kumaha di Indonesia aya naon sih di Indonesia sementara isu-isu PKI kok diantep bae malah anu ngaisukeun ada di penjara can diadili ieu cak urang kumaha ieu kula mah pan bodoh urang makan bodoh kok jadi kos kitu sih nah mulai berangkat kudunya ngadoa ka Gusti Allah hanya Gusti lah anu mere penerangan hanya Gusti nu bakal ngamankeun ya Allah abdi mah hina abdi mah buta abdi mah bodoh tetapi di pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan anu triliunan rupiah iya KTP aman-aman saja kemarin maling sepeda irung pindah jadi katukang anu deuk wae lalakona anu triliunan anu miliaran Masya Allah aman-aman bae bisa kakapalan ka ditu bisa dahar di Singapura di Perancis di mana anu maling sepatu ceuli pindah ini kumaha coba ini negara naon di negara urang nah tetapi kan orang itu bisa sakit tuh nyanggakeun ka Gusti di tengah-tengah kazaliman umat kazaliman negara kazaliman bangsa barengan ieu teh zalimna kiai termasuk abdi meureun termasuk salah satu jelema nu zalim Gusti tuduhkeun ulah sampikeun ka disiksa ulah sampikeun ka dihancurkeun Gusti mah maha kawasa lelempangan Habib Lutfi lempang Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito. Itu siapa yang salah saya itu bagian itu Masya Allah, para jasa. To lempang, Gatot lempang, SBY lempang. Mulai berangkat anu boga Nasdem saha. Kalau, kembali ke dicukur janggotna. Kalau guys frustasi nya. Sama pacar beneran bae di dia anu kos palo dicukur siapa pun otakna pendek biasa aja di pondok di dia aya anu kos palo nah kemudian atuh ayeuna Prabowo nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia bagaimana bangsa bagaimana umat dan bagaimana negara harus ada yang dimenangkan harus ada yang dikalahkan dan ini urusan kita rakyat jangan sampai dibawa-bawa nu mantak TNI luar biasa colek kiai colek rakyat saya yang berhadapan dengan yang mencolek ku sakitu bae ge pan urang ngeunah kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh padahal nyaho teuing ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede nah ieu kan aya hawa deui oh berarti gorenganan keur main di jerona kermain mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat ulah aya pemikiran anu jahat TNI ulah sawenang-wenang bersatu babarengan di jerona engke aya walian aya kiaian opat perkara sakumaha tadi imam mukmin anu adil aya walian jangan ngatur-ngatur secara ruhani aya sigikin nu bebeneran aya jelema anu sugih yang menopang segala kebutuhan-kebutuhan opat perkara eta lamun aya di negara selesai negara nah urang makan teh nyaho kuari tenang engke muncul deui tenang engke muncul deui tah ieu lah kaayaan Indonesia geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae nu salat teh tenang bae lanat hayuh bae aya nu ngurusan sia mah mikiran ngurusan henteu mikiran mah itu bagi-bagi urusan urang kayak lamun di kita demo karang siap karang kemana pabrik gempur limbah ambil Insya Allah